Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Alhamdulillahirrabbilalamin. Dina rasana ayeuna kanggilang tiasa tepang dangude dina pedaran acara Dongeng Sunda. Duka pidangkeun di channel YouTube Kamemet Kasugri Sadayana nyaeta GDS Galura Dongeng Sunda. Wanggit kiwari kanggilang baris medar hiji carita anu masih cariosna ditulis ku Aan Merdeka Permana anu judulna nyaeta Pahlawan Samudra. Nyarios kenaon cenah ieu carita teh hebat aya kaitanana jeung samudra sagala. Mangga orang same-same pedar. Orang same-same Bandungan hiji carios mung satacan kanggilang medar ieu carios kasugri pamiarsa nu mika resep tur mika tresna kana pedaran acara Dongeng Sunda ti kanggilang. Nu teu acan subscribe mangga di subscribe, oge tong hilap di like, dibagikeun sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Mangga kasugri pamiarsa orang same-same pedar hiji carita karyaan Merdeka Permana dina judul Pahlawan Samudra. Wilujeng ngadanggukeun Waluya Dongeng Sunda. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulya. Mika resep tur mika tresna kana pedaran acara Dongeng Sunda kanggilang di channel GDS Galura Dongeng Sunda. Urang caturkeun hiji tokoh kasugri. Kusabab ieu tokoh teh boga ilmu umur panjang. Urang sebut wae Ki Wadah Sangkuy. Anjeunna babakti ti zaman Prabu Sanjaya dina abad ke-8. Para tepikeun ka zaman Prabu Linggabuana abad ke-12, tapi dina perang ngalawan Balad Cirebon di Walungan Citanduy, Ki Wadah Sangkuy teh ditiremkeun ku musuh ka dasar cai. Harita teh umurna 500 tahun kasugri. Ki Wadah Sangkuy geus babakti ti zaman Prabu Sanjaya dina abad ke-8. Masih keneh babakti dina zaman Prabu Linggabuana dina abad ke-12. Pancena salaku puhawang atau patugas ahli bahari dina mangsa komara kerajaan Galuh rek parem Ki Wadah Sangkuy mancen tugas salaku sah bandar Darmaga Palabuhan Banjar. Dina umur 500 tahun Ki Wadah Sangkuy ditiremkeun ka dasar Walungan Citanduy ku musuh nagara. Ditiremkeun ku sebab Ki Wadah Sangkuy teh teu bisa paeh alatan boga ilmu kasajatian hirup kasugri. Basa nu nulis ieu carita ngasongkeun makalah soal kota Banjar nu diayakeun ku komunitas budaya kota Banjar sawatara tahun kaliwat. Sabagian anu hadir dina eta pajamuhan teh nganyakeun yen di Walungan Citanduy pelebah pasar kota Banjar aya mitos ngeunaan tokoh gaib anu ngageugeuh eta walungan. Tapi orang dinyamah nyebut nanti Ki Wadah Sangkur lain Ki Wadah Sangkuy. Ieu teh cenah patali jeung ngaran Gunung Sangkur nu aya di kiduleun kota Banjar. Cenah Gunung Sangkur mah katelah tempat sakral. Loba jalma ngayakeun jarah ngan bae cenah lain jarah ka tokoh-tokoh mitos nu katelahna ku urang Banjar mah. Salaku Ki Wadah Sangkur teh, tapi ku patilasan Ibu Ratu Galuh. Saha ari Ibu Ratu Galuh teh ceuk sakaol mah inyana teh tayalian iwal ti Putri Diah Pitaloka. Sawatara urang Banjar anu percaya yen Putri Diah Pitaloka teh henteu gugur dina kajadian Palagan Bubat. Inyana kakaburan di wilayah Majapahit sabada kajadian nya hiji waktu mah nyempang heula ka Gunung Sangkur. Malah bisa jadi nyimpang teh ku sabab diampihan ku tokoh nu ngaranna Ki Wadah Sangkur. Sabab bisa jadi Ki Wadah Sangkur teh ieu nahong penting nu kumawasa di eta gunung. Kumaha teu rek kitu, sabab Ki Wadah Sangkur teh dipikaserab ku urang Galuh ku sabab boga ilmu kasajatian hirup. Ki Wadah Sangkur teh boga umur panjang. Harita oge basa kajadian Palagan Bubat teh umur Ki Wadah Sangkur teh geus hampir nincak 500 tahun. Manehna geus babakti ti zaman Prabu Sanjaya dina abad ka-8. Geus kitu masih keneh babakti ka Galuh dina mangsa kerajaan
nya dina mangsa dirajaan ku Prabu Linggabuana abad ke-12. Di zaman Prabu Sanjaya dipercaya babakti dina urusan bahari atawa kelautan. Dina zaman Prabu Linggabuana gawe anu pamungkas nate salaku sah Bandar Darmaga Palabuhan Banjar. Basa datang parobahan zaman anu boga kekuatan jugalah di tanah Sunda teh nyaeta Kerajaan Cirebon jeung Banten. Dua anana sate kapola hayang ngumawasa tanah Sunda di tebeh wetan anu hayang ngumawasa teh nyaeta Cirebon. Sabada Kerajaan Galuh hengker balukar ayana kajadian di Bubat. Cirebon oge hayang ngumawasa di tanah Galuh. Mimitina ku jalan nyebarkeun agama. Kalolobaan urang Galuh leuwih milih pindah pilempangan tina agama luluhur ke agama Islam. Ngan bayang disebut kalolobaan teh panhartina aya nu embung biluk sanajan jumlahna henteu loba. Tak salah sahiji anu nolak pindah agama teh nya Ki Wadah Sangkur kasugri. Kusabab Cirebon oge hayang ngumawasa sektor ekonomi. Atuh Ki Wadah Sangkur teh diobrot ku Balad Cirebon. Sangkan lepas kakawasaanna dina sektor kabaharian timbul begalan pati nu ragot di Darmaga Banjar. Intina pategtogan masalah bisa dua. Kahiji Ki Wadah Sangkur hayang mertahankeun Darmaga Palabuhan Banjar tina gangguan musuh. Kaduana kumeukeuh narah pindah agama. Dina begalan pati secara massal balad Ki Wadah Sangkur loba nu binasa. Akhirna nu ngarit teh ngan Ki Wadah Sangkur sorangan. Ku balad Cirebon dikepung wakul buaya mangap ngan hese binasa. Kusabab kitu Ki Wadah Sangkur teh dicangkalak awakna dibagudad ku tambang wadal. Geus kitu dibalangkeun sina tiram ka dasar walungan teuing paeh atawa henteu nama. Ngan bae sakur nu ngalantok ka sisi walungan Citanduy heug boga perlu diurut Darmaga Palabuhan teh sok ngalungkeun duit kencring kasugri. Duka di mana aturan di mana dagis aya ti baheulana cenah. Warga didinya geun tukang useup di Citanduy perlu sasadu menta paedin heula cenah ka Ki Wadah Sangkur teh bari ngalungkeun duit kencring. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulia, lain musik-musik ulah mandi ngahudangkeun macan turu. Nu baheula mah nya nu baheula, nu ayeuna mah nya nu ayeuna. Kajadian mangsa bihari henteu bisa diajen ku jalan pikiran kiwari. Eueuh daya pamisah mana salah mana bener. Komo lamun bener jeung salah teh ukur diajen ku pamanggih diri pribadi. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulia. Teu kungsi ka paluruh ari Ki Wadah Sangkuy atawa Ki Wadah Sangkur teh turunan saha jeung anak saha. Ngan anu jelas mah manehna teh lahir ti tanah Galuh bisa jadi bawahan kota Banjar ayeuna. Malah malamun inget yen ayeuna aya Gunung Sangkur bisa jadi manehna teh lahirna di eta tempat. Ngan anu leuwih tatela deui kasugri Ki Wadah Sangkuy teh geus babakti ka nagara. Pancena salaku ngurus hal-hal anu aya patalina jeung laut, basisir atawa talaga jeung walungan. Tibeh dituna keneh padumuk di Nusantara mah hirupna teh dina cai. Nya kaasup urang Sunda. Yen urang Sunda manusia laut bisa jadi secara resmi dimimitian ti zaman Prabu Sanjaya. Tahun 732 tepikeun ka 740 genep Masehi. Manehna teh boga bapa ngaranna Bratasenawa atawa Sena, raja Kerajaan Galuh katilu tahun 708 tepikeun ka 716. Indung sanaha teh ti Kerajaan Medang kasugri. Sanjaya babakti di Kerajaan Sunda sawaktu ieu kerajaan dirajaan ku Prabu Tarusbawa. Sanjaya teh lulusan Akademi Kelautan di Kerajaan Kendan, sabada lulus di Benum jadi nakoda armada kapal perang Kerajaan Sunda. Sanjaya sameme tahun 723 geus mimpin armada kapal perang Kerajaan Sunda. Kalanglang Asia, sababaraha kali mah ngelehkeun Bajo di Laut Tiongkok, sababaraha kali dingelehkeun sawatara kerajaan anu aya di Asia Tenggara. Tapi ngarurug negara batur teh lain eudeuk kumawasa, tapi sakadar hayang nembongkeun yen taktik tempur Kerajaan Sunda nu katelahna Ratu Ning Balasariwu
mangrupa ilmu perang panghebatna di dunia. Sabab da ari geus ngelehkeun mah Sanjaya mulang deui ka karajaan Sunda kituna teh bari babagi ilmu ka nagara anu dielehkeunana. Kunaon Gusti, henteu bari direbut wae nagara anu ku urang digempur teh, ceuk wadah sangkuy anu harita masih kene umur jekekan. Henteu hade rarebut kana kakawasaan anu keur dicekel ku batur. Ngan anu utama mah batur kudu hormat ka urang. Carana nya kudu nembongkeun yen urang jauh leuwih dijaya batan maranehna. Ceuk Sanjaya ka anak buahna nu ngaran Wadah Sangkuy, ceuk urang Banjar mah disebutna teh ki Wadah Sangkur tea. Aing hayang nembongkeun yen Sunda teh jugalah, ceuk Sanjaya deui. Jadi lamun sia ku aing dititah Bitotama, tugas utama mah lain medaran musuh. Tapi musuh kudu nyaho yen pangabisa maranehna teh jauh di sahandapeun urang, ceuk Sanjaya ka Wadah Sangkuy. Langkung babari maehan musuh batan ukun meruhkeun bari henteu kabeunangan nyawa mah, tembal Wadah Sangkuy. Puguh we geunah keneh kitu. Tapi ilmu nu panghebatna teh nyaeta meruhkeun musuh bari teu ngabinasa. Teu kabeh jalma bisa kitu. Tapi nyaeta pisan anu hebat mah, ceuk Sanjaya. Ngagugu kana kahayang dununganana atuh saban adu hareupan jeung musuh teh Wadah Sangkuy mah satekah polah tara maehan. Puguh we kikituan teh hiji gawe anu susah kacida ka Sugri. Lamun adu hareupan jeung musuh anu kuduna dipaehan moal loba aturan, ari anu jadi sababna manehna ukur mikir kumaha sangkan gobang atawa kolewang teh diheumbatkeun kana awak musuh barikeuna kalawan tembres kana mamarasna. Beda deui jeung ngajorag musuh tapi musuh ulah tapi kapalastra. Ngatur serangan ka musuh teh kudu pinuh ku aturan. Ngan dina hiji waktu basa di laut Tiongkok pasarandog jeung bajo laut urang Tiongkok, Sanjaya kabireungeuh ganggas pisan dina ngayonan bajo. Sabab aya gerakan dampaleungeun nya saban aya gerakan dampaleungeun saban awak bajo teh ngaceleng ka tengah laut bari tulang egana remuk. Gusti Raden, geuningan salira mah meni sakitu gampang namaehan musuh, ceuk Wadah Sangkuy heran. Sabab musuh nu ieu mah puguh kajahatanana, tembal Sanjaya. Sawaktu pasukan Sanjaya merangan salah sahiji karajaan di Cochin Cina, Sanjaya ngawawadianan ulah ngabinasa perjurit Cochin Cina. Lamun maranehna satokah polah edeuk mergasa urang, eta kaharti sabab hayang ngusir musuh anu ngajorag. Tapi urang teu wajib teuing males ngabinasa maranehna. Sabab maranehna masa kadar ngajalankeun tugas dina ngajaga karegejega nagara. Ceuk Sanjaya, cenah beda deui jeung ngabasmi jalma jahat. Sakomplotan begal mah pasti jalma ti luhur tepi ka handapna. Pasti jahat ti luhur tepi ka handapna, omong Sanjaya deui. Sanjaya teh digjaya di lautan bisa jadi dirina sadar yen Nusantara teh dikuriling ku lautan. Hartina pangupa jiwa kalolobaan rahayat ngamangpaatkeun pakaya laut, pakaya walungan jeung pakaya talaga kusabab pangupa jiwa rahayat kalolobaan di lautan. Atuh Sanjaya oge perlu boga pasukan laut anu kuat. Nya kitu sababna dina zaman harita urang Sunda teh kasebut nama Nusa Laut ka Sugri. Kusabab puseur pamarentahan ayana di Nusa Jawa. Atau di sababaraha basisir Nusa Jawa Sanjaya ngadeg-ngadegeun darmaga palabuhan pikeun kagiatan pangupa jiwa rahayat basisir. Sawatara darmaga palabuhan malah diajangkeun dina pikeun para saudagar Nusantara jeung Asia. Dina harti sejen di Nusa Jawa utamana di wewengkon Sunda, sebab harita mah Sanjaya teh keur jadi pangagung dina urusan armada laut di Karajaan Sunda. Nya bacacar darmaga palabuhan internasional di Nusa Jawa bagian kulon. Tahun 732, Sanjaya ngadegeun karajaan Mataram kuno atawa Kalingga. Hartina ninggalkeun wilayah karajaan Sunda jeung Galuh.
Wadah Sangkuy henteu dibawa ngumbara ka Tatarwetan. Sia mah kudu tetep ngurus darmaga palabuhan nu aya di Sunda, ceuk Sanjaya. Sanajan ke ku Pangagung Galuh atawa Karajaan Sunda, sia henteu dibenum secara resmi. Tapi kewajiban sia ulah ditinggalkeun. Nyaeta ngajaga karegejegan lautan nu aya di Tatar Sunda, ceuk Sanjaya. Saterusna kabuktian Wadah Sangkuy teh henteu kungsi nampa pangajen anu alus di para pangagung Karajaan Galuh. Ari nu jadi masalah ku sebab Wadah Sangkuy teh dianggap jalma nu pro ka Sanjaya. Nah tepikeun ka kitu, sabab ngejatna Sanjaya ti Galuh teh ku sabab boga kanyeri hate ka urang Galuh, nyaeta ku diusirna Bratasenawa nyaeta bapana Sanjaya ti Galuh, alatan getreng jeung Purbasora dina urusan kakawasaan. Padahal harita Bratasenawa teh keur jadi raja di Karajaan Galuh nyaeta tahun 708 tepikeun ka tahun 716. Bratasenawa atawa Sena luntana ka Medang teh nasibna teh goreng-goreng teuing, buktina di Medang teh nikah ka sanaha anu harita jadi ratu di Medang. Atuh sabada nikah nya Bratasenawa anu mingpi nagara. Ngan bae ari Sanjaya mah tetep neteuli. Manehna nganyemang nyerikeun hate kana nasib anu jadi bapa anu diusir sapojodo ganti lemah kadedeuna. Pamustunganna Sanjaya malas kanyeri Galuh anu keur dipimpin ku Purbasora teh diobrot ka Sugri. Karajaan-karajaan bawahan Galuh saperti Saunggalah jeung Indraprahasta dirurung. Tapi ieu tindakan Sanjaya anu makal balad di Medang teh ngabarerang kana nasib Wadah Sangkuy. Kadudukan Wadah Sangkuy anu keur jadi pejabat salaku Puhawang loba dimasalahkeun ku urang Galuh. Nah cenah anu salila ieu satya satu babakti ka Sanjaya make kudu dipertahankeun salaku Puhawang. Ari Puhawang teh lamun jalmana nya salaku ahli bahari ka Sugri. Tapi lamun di lembaga pamarentahan mah nya sabangsa departemen kelautan lamun jeung zaman ayeuna mah. Tangtu bae nimbulkeun pro kontra sabagian jalma leuwih dengdek kana urusan politik ka Sugri. Wadah Sangkuy anu lila babakti ka Sanjaya dianggap musuh negara sebab eces latar tukangna. Nyaeta lila jadi bawahan Sanjaya anu cenah teu mustahil Wadah Sangkuy oge nyekel paham Sanjaya. Ku sabagian urang Sunda Galuh, Sanjaya teu dianggap urang Sunda pituin. Sabab boga tabeat anu sangar jeung tukang naluk-nalukeun bangsa sejet. Padahal cek maranehna urang Sunda mah sabar tara jahil kaniaya kadeungeun. Tabeat si Wadah Sangkuy teh bisa jadi kitu euy, ceuk anu teu resep ka Sanjaya. Tapi di sagigireun eta aya oge anu boga jalan pikiran siger tengah. Cek ieu kelompok mah da manusa mah rek saha oge bakal boga dua tabeat, nu alusna aya nu gorengna oge aya. Tinggal mangpaatkeun we nu alusna. Jadi lamun mangpaat jeung kepentingan negara, mending mangpaatkeun we nu alusna. Tapi talingakeun jeung sing waspada kana polah nu gorengna. Ceuk salah sahiji pangagung di Galuh. Ragot pisan dinarek nangtukeun putusan teh. Alusna kumaha gorengna kumaha diukur jeung ditimbang-timbang kalawan taliti. Nu gorengna nyaeta anu disangka bakal manghariwangkeun kana karegejegan Karajaan Galuh. Yen Wadah Sangkuy teh jalma nu kacida dipercaya ku Sanjaya, hiji waktu bisa bae cenah Wadah Sangkuy teh dimanfaatkeun pikeun kepentingan politik Sanjaya. Tapi hal anu alusna Wadah Sangkuy teh boga ilmu anu luhur anu dianggap nang tayungan kahirupan bahari anu kaereh ka Galuh. Ieu pateka dan Wadah Sangkuy dibuktikeun ka hareupna. Nyaeta basa 20.000 tentara Mongol rek karurug Majapahit anu harita keur dipimpin ku Raden Wijaya. Wadah Sangkuy mantuan ngabela eksistensi Majapahit. Nah Galuh make ngabela Majapahit nya puguh alesanana. Sabab anu ngadegeun Majapahit teh estu pituin turunan Galuh. Tentara Mongol bisa diusir ku Majapahit tangtu salah sahiji oge jasa Wadah Sangkuy nu ngajaga basisir kaler. Harita umur ki Wadah Sangkuy teh geus 400 tahun.
nyangke di bagian tukang urang pedar kasugri. Wadah sangku yang harita pangkatna masih salaku puhawang teh digero ka puseur pamerintahan Galuh. Kualatan si Akung si jadi bawahan si Sanjaya. Ayeuna ku nagara keur jadi bahan tinimbangan. Ceuk pangagung ti Galuh. Sia teh jalma anu salela ieu satia satuhu ka si Sanjaya. Ngan bae sia teh kapanggih codek ka Galuh. Kitu sababna sia tetap digawekeun di Galuh. Ngan bae pangkat sia tinu asalna puhawang turun jadi sah bandar. Ceuk Wadah Sangkuy, kaula baukur babakti ka negara, lain ka jalma. Lamun mah harita kaula deukeut jeung Sanjaya, kusababnya inyana anu salela eta mere pangjejer kumaha jeung naon gawe dina melaan Galuh. Ari kangaranan babakti ka negara henteu kudu jadi pangkat bae, ceuk Wadah Sangkuy tatak. Ngan papadaning kitu cenah Wadah Sangkuy bakal tetep ditalingakeun. Lamun kapanggih hianat ka negara Tanwande bakal ditindak tandes. Atuh anu hianat ka negara mah tong boroning anu tadina ngabalad ka Sanjaya. Dala anu keur cicing di karaton anu dianggap satia ka negara ge. Mun kapanggih hianat banyak kudu ditindak, ceuk Wadah Sangkuy. Sawatara pangagung Galuh aya nu nganggep yen omongan ki Wadah Sangkuy karasa edeg, tapi sawarehna deui malah nganggap sabalikna yen ki Wadah Sangkuy nyarita bener ngan pedah sahinasna teuing, henteu didingding kelir. Tapi dina intina mah sararea samiuk muji kana kajujuran ki Wadah Sangkuy. Ki Wadah Sangkuy tetep babakti ka karajaan Galuh dina urusan bahari. Ngan bae pangkatna tulus diturunkeun anu tadina boga pangkat salaku puhawang atawa menteri kelautan teh turun jadi sah bandar di hiji pelabuhan. Padahal samemehna ku Sanjaya dibenum jadi puhawang anu tanggung jawab dina urusan laut, walungan jeung talaga anu kaereh ka karajaan Galuh. Sanajan jadi raja di Medang saterusna sok disebut Mataram Kalingga ku urang Jawa mah. Malah culwe temirosia Galuh anu sasata dina jadi lembur matuh karang pamidangan. Sanjaya leuwih musurkeun gawe jeung kapentingan Nusantara tibatan ngagugulukeun Galuh. Kilang kitu Sanjaya tetep neunden amanat ka Ki Wadah Sangkuy yen salila ditinggalkeun poma ulah nya maksudna kudu ngaping ngajaring tatar Galuh utamana mah wewengkon kabaharian. Sanjaya memang geus ngagedekeun basisir kaler ti sapanjang Karawang, Subang, Indramayu, para tepi ka Cirebon tepikeun ka di sapanjang basisir kaler ngadeg darmaga palabuhan jang nepungkeun Galuh dina perdagangan Nusantara malah internasional. Nya harita mah Ki Wadah Sangkuy nu dibenum jadi pajabat puhawang nate kasugri pamiarsa. Kasugri pamiarsa mitra kaum danguan mulia. Sebenarnya bagi kolot Ki Wadah Sangkuy teh beuki pada ngajenan, utamana ku para nahkoda kapal dagang. Kumahan teh kitu sabab Ki Wadah Sangkuy dari pisan dina ngajaga karegejegan laut. Amanat Sanjaya henteu dimemorekeun, pan tiba heula ti heula basa Sanjaya milih lunta ka Medang tur jadi raja di Mataram kuno. Geus amanat ka Ki Wadah Sangkuy yen omat kudu bisa ngajaga karegejegan Galuh. Galuh kudu ditanggoh di lautan. Sanajan Ki Wadah Sangkuy tumetepna di salah sahiji darmaga anu aya di tatar Subang, bisa jadi di wewengkon anu ayeuna disebut Eretan kasugri. Tapi manehna remen ngayakeun patroli laut ka mana mendi malah kajauhna. Ku cara kitu di sapanjang laut kaler keamanan teh kajamin. Eueuh kejadian bajo laut nu lamprang di basisir kaler sabab maranehna keder ku armada laut nu dipimpin ku Ki Wadah Sangkuy. Polah Ki Wadah Sangkuy anu remen ngayakeun patroli di sapanjang basisir kaler, mungguh mata ngagenahkeun pikeun para sah bandar nu aya di sawatara darmaga palabuhan sejena. Lain sakali dua kali Ki Wadah Sangkuy ngusir bajo nu tadina ida gelihar timimiti palabuhan Sunda. Tepikeun kawetana ka darmaga Muharajati atawa Cirebon Kiwari.
Armada patroli nu dipimpin ku Ki Wadah Sangkuy teh dipigagimir ku para bajo. Ari anu jadi marga lantaran sakabeh anggota pasukan ku Ki Wadah Sangkuy teh dibakalan ilmu-ilmu luhur tina jurus ratuning balasariwu. Ki Wadah Sangkuy jadi jelema bedas alatan lila disuprih ilmu ku Sanjaya. Dina tahun 1283 20.000 pasukan Mongol ngarurug Nusa Jawa ngaliwatan basisir Kaler. Tujuan utamana mah eudeuh ngarurug Majapahit. Dina tahun-tahun harita anu keur Nyakrawati ngabahu denda di Galuh teh nyaeta Raja Resi Prabu Darmasiksa tahun 1175 tepikeun ka tahun 1287. Sabada pasukan Mongol ngaliwat ke basisir Kaler Nusa Jawa telik sandi Kerajaan Galuh geus ngirim beja ka Puseur Dayeu. Kitu sababna para pangagung kerajaan ngayakeun Sinewaka ngabahas ieu perkara. Raja Resi Prabu Darmasiksa mingpin ieu Sinewaka samemeh nangtukeun hiji putusan inyana menta kamandang ka para pangagung negara. Pamanggihna rupa-rupa tapi kabeh oge ditampung heula ku raja. Inti masalah anu keur dipadungdengkeun teh kumaha nyang haripan pasukan Mongol anu ngararancang eudeuh ngarurug Majapahit. Sabagian pangagung boga pamanggih cenah yen sabenerna eta mah urusan luareun Galuh. Ulah ngadeukeutkeun. Ulah ngadeuketan seuneu anu keur ngebabela, sabab urang pasti kahuru, cenah. Dieceskeun ku ieu pangagung yen kubilaekan Raja Mongol teh ambekna keur kagila-gila ka urang Majapahit sabab geus kumawani ngabinasa, maksud teh ngahina utusan negara. Pugu bakal ambak lamun wawakil hiji nagara dikaniaya taya ras-rasan mah, ceuk ieu pangagung. Jadikeun we antap eta pangagung teh, eta mah pantanggung jawab si Wijaya nu kumawani geus nyieun pola pokna. Meureun anu dimaksud si Wijaya teh anu ku urang dipikanyaho salaku Raden Wijaya anu ngadegeun Kerajaan Majapahit. Raden Wijaya teh anyar keneh pisan ngadegeun Kerajaan Majapahit sababan samemeh nama Kerajaan badag di eta wewengkon teh katelahna Singasari. Raja pamungkasna ngaranna Kartanagara. Majapahit ngadeg tahun 1283. Harita di daratan Tiongkok bangsa Mongol anu dipimpin ku Kaisar Kubilai Khan tahun 1215 tepikeun ka tahun 1284 keur memejeh Nadigjaya. Gawena teh naluk-nalukeun bangsa sejen lain bae sasama bangsa Asia anu ditalukeun teh, tapi oge ngajag tepikeun ka Eropa. Nusa Jawa katut Nusantara oge kudu talu ka Mongol ngan bae Kartanagara teh sudi di kitu-kitu. Sabalikna Kaisar Kubilai Khan henteu tuman kahayangna dipungpang. Pamustunganna Mongol teh ngirimkeun bala tentara rek ngarurug Singasari. Tapi di Nusa Jawa sorangan sabenerna keur aya bencang pakeu. Raja Kartanagara dipateni ku Jayakatwang. Jayakatwang teh adipati Kadiri nyaeta nagara bawahan Singasari ngayakeun kudeta. Singasari direbut ku Jayakatwang. Sabenerna Raden Wijaya kudu dianggap musuh politik sabab inyana teh minantuna Raja Kartanagara. Ngan bae Jayakatwang mereka wijakan henteu ngahukum Raden Wijaya. Ku aing sia dihampura sebab sia mah teu kabau dina urusan patelakna aing jeung mitoha sia. Malah sia ku aing diberi lahan tanah bisi eudeuh ngababakan ngadekeun pilemburan mah, ceuk Jayakatwang. Asal sia ulah baruntak ka aing, pokna deui. Teu loba omong Raden Wijaya teh nuturkeun kawijakan Jayakatwang. Raden Wijaya ngababakan nyieun pilemburan anu kahareupna bakal jadi puseur dayeuh Kerajaan Majapahit. Basa Kubilai Khan rek ngahukum Raja Kartanagara. Majapahit acan ngadeg salaku wilayah anu merdeka sabab masih aya di sahandapeun Singasari. Pasukan Mongol anu rek ngahukum Kartanagara teh turun jangkar di Darmaga Muhara Walungan berantas. Kusabab Kartanagara geus tiwas pasukan Mongol datangna teh ka Raden Wijaya. Malah manis sageunahna pisan menta upeti. Tapi anu dipalak bangun teu awal satuju kana eta pamenta ngan boga tanjakan.
nya anu dipalak mah bangun teh awal satuju karena eta pamenta teh ngan cenah boga tanjakan. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia, urang cekapkeun dugi ka dieu heula padaran acara dongeng Sunda anu judulna Pahlawan Samudra karya Aan Merdeka Permana. Kang Gilang ngaturkeun nuhun kana segala pratosanana tong hilap teu acan subscribe di subscribe oge ditoel tangda loncengna sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Urang teraskeun deui enjing dina waktos sareng channel YouTube Kameumeut Kasugri Sadaya. Wilujeng kantun Waluya Dongeng Sunda.